Eh, untuk kita samaan, sepertinya kamu janji sama aku ya. Oh, tidak. Nah, ini bela, urangnya santai kieu. Urang yang mun ngaguar karena zaman baheula. Ai sabenerna sia boga cita-cita henteu sih? Eh, urang Heeh. ari cita-cita mah sabenerna mah boga. Teu teu hayang kikieuan cita-cita. Dari po. Dari po. Ari cita-cita nu asli nama sabenerna mah hayang jadi dokter sih. Anjing, bagja cita-cita manehnya. Ya heueuh. Berarti teh bisa menjadi dokter mah bisa nulungan batur, ngobatan batur gitunya. Lain. Jadi lamun keur bulan puasa teh di diana teh aya tulisan. Tulisan. Buka jam 4 sore. Tuh, kan bisa lebih cepat. Si goblok, eta mah buka praktek, eta mah buka praktek, lain buka puasa. Nya atuh kita mah aing geus bae buka bengkel. Yang buka bengkel. Sok tuh tempo di bengkel Opik MB. Heeh. Bengkel Opik MB buka jam 9 pagi aja, aing mah lebih isuk. Teu bisa hari kitu mah aya ganti cita-cita. Eh, itu bisa.